Nah, make sarung eta, Kang? Kapan soek sarungna eta mah? Moal asa dipake salatna? Geus dikaput matak dipake salat ge, Nyi. Ngan ngaputna ka Ki Ihan. Ka Ki Ihan? Atuh moal sah angger sarua, Kang. Najis. Najis kumaha ai, Roh? Ya najis atuh, Kang, cik Ki Ih mah. Terus nu tara diajar ngaji wae. Lain Ki Ihan, maksudna ka Ki Ihan kawerweran, Iroh. Maksudna teh ngaputna ka Ki Ihan, Ki Ihan, Ki Ihan tukang ngaput gitu. Beuki ngaco, manya tukang kaput di Ki Ihan aya, Kang? Eh, lain nitah ngihan tukang ngaput, Ki Ihan, Ihan ngaranna ngan sok di ki ki jadi Ki Ihan. Oh, Ki Ihan. Ngomong tuh tadi. Pan tadi ngomong gitu. Ah, tuh tadi mah ngomong gitu. Bonge manehna. Nya bisi we hakan gitu Ki Ih dina sarung kawerweran. Naonan Ki Ihna sarung, kos orok wae. Nah, dawen orok wungkul sok ieu na sarung. Aki-aki ge aya. Arang ge pernah kan? Ki Ih dina sarung. Ngaku we atuh.